Aduh anjing beuteung aing lapar bagong. Kaharep wegah aing meuli kejo. Barudak euweuh di nu liwat. Gerak dititah euy mita barudak saha euy. Duit mah da loba aing teh pan aing sagala aya. Aya lieuran aing nyeri cangkengan. Aya si Iki euy. Keur naon si Iki di dinya? Pasti manehna lapareun ieu. Jam sakieu manehna mun ka hareup kitu. Eh, kebeneran si Pai. Pai, Naon mana mana? Di hareup. Mau naon teh sangulin. Heuh, sangu ti warteg aing. Aing pas yang kebeneran. Bayar deui ku aing lah. Bayar. Heuh, lapar aing teu kuat aing mah geus. Pokona mah nyeri lagi geus teu cangkeng. Oh iya tuh bayar kemarin. Sabaraha? 12 tadi tuh nu mangan meureunna urang jalan ti jauh. Ah, maneh tenang, boga CS segala aya kieu mah. Tenang. Aing nyeri cangkengan aya lieuran. Bayar ku aing 20, pulangan ka aing 8.000. Oh, henteu tuh. Oh, mulanganna ieu. Ku aing dileuwihan nya. Heeh. Siap. Nya aing ka jero nya. Heuh, siap nuhun nya, Bes. Heeh. Pasti si Iki katipu ku aing. Eusina teh jerona teh ucing ku aing teh. Tapi lumayan aing ye. 20.000 aing ye. Lebok si Iki. Aduh, kebeneran anjing si ganteng Ipa mau kejo. Kejo naon deh ke utak-utakan deh kah? Hanya hirup deh ke kejo teh mah. Si Bedul. Aing meuli ucing na keresek. Si anjing aing ditangakan ucing. Goblok si Ipa ka aing nipu anjing piraku aing ngahakan ucing. Yakin aing si Ipa goblok. Duit aing anjing.